Cang cilincing cang, cut, roti bulukan, cut, Haji Sapei, ikan gurame, up up up, buah kopi buah capedak, ngopi dak, aya bikang keur ngadangkak, ngopi dak. Halo barudak, panggih deui jeung aing si Belang. Kumaha kabar dararia? Masih jadi beban keluarga keneh? Jep, dia capek teu? Capek lang lumayan. Ah, doangna mun nginum cai daugan sedep ieu Jepnya. Oh lang, tapi di dieu meuli di mana urang lang? Ulah sok polong aja Jepri, ieu urang keur di leuweung dia tah. Kita manfaatin aja kekayaan alam. Ah, Jep, mun ieu baragus doang nih Jepnya sigana tah. Heuh nya lang. Naon? Pagong aing deui aing deui. Teu salah Jep aing milih dia jadi sahabat aing. Sahabat-sahabat pedus. Aing dimanfaatkeun doang ku dia eta. Lang, tapi ieu aman lang. Aman, tenang bae. Ah, geus ah, loba meureun sakitu ge. Asik, minum cai daugan. Asik-asik dia nya. Can saha dia ngalaan buah kalapa aing? Hah? Titan si Belang Pak Haji sumpah. Si Belang, si Belang. Mana si Belang na? Belang anjing.